Hapunten kasadaya nu ana aya di tempat kumargi waktu mendesak. Aya nasim kuring bade kaul sawer de nya eta aupik. Punten upami teu acan sawer sim kuring ieu punten tongwak adi awur-awur. Ka punten teh, teh bidan ya cepengan heula ieu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Maluru nulangku jauh ngirik sanu rada anggang mungtu mada tiwiwitan estuka tiasa nesta bakna hapunten ka sadayana bismillah asmana gusti sunat luka tunda ayuna dibuka deui 10 bulan ngakandung tapi bu tembung dipercantan gunung agung kitu sang ramantara tesubaha abro ujang gubrag alam dunya nyah nuta yahi gana setahun ke dua tahun dugika lima tahun na asip nyarios mani capetang asep nyarios mani capetang majahoyong disepitan majahoyong disepitan majahoyong disepitan ayun ambing ayun ambing ibu re mere pepeling pepeling ba ringageuing pek regepkeun kutong ayeuna lebetkeun kana manahna nya kieu da panggeuingna nya kieu da yeuh kade otong upami otong tos dewasa hirup tos nincak jajaka ajian diri teh lalaki anu perkasa bisa nyala matkeun bangsa udak diri anu pasti jian diri lalaki raspati anu imut biar budi kasasama tekumaki diri jian lelaki anu sajati anu imut biar budi kasasama tekumaki ka ibu kedah sumujud karama
pon kitu deui lalaki nu bear budi ayeuna atos waktosna otong di sepitanana nya salamet nu di sepitannya salamet nu nyepitannya salamet nu hajatannya salamet nu nyarerna nya salamet sadayana amin ya robbal alamin mugi gusti nang tayungan ka umatna sanintan buah sanintan diwadahan kuayakan hapunten abdi hapunten bili seueur kalepatan kunyawi nyawer dadakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Iya, demikian tadi acara haul bujang sonat sudah dilaksanakan. Mudah-mudahan anak yang digitan menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, nusa dan bangsa. Amin ya robbal alamin.